Cente Arkidam karya Ajip Rosidi. Panonna beureum si Ki Saga, leungeunna seukeut lalancip gobang. Diplasan badan palapah gedang, Arkidam jante Arkidam. Dipangaduan di katajam ronggeng, ngan hiji jagoan, Arkidam jante Arkidam. Ti peuting angkeb ku mendung, jante raja alam petang. Matek aji panarawangan, manjing kaliang sosoroting sinar. Jeruji besi pakgede milalang kuramana. Ngagisik hayang sidik, jante mancrong mantri polisi. Ki Mantri tindakan andika lelewa bikang, ngabokong jalma keur tibra. Arkidam ditalikung leungeunna dua, sorot matana ngentab seuneuan. Samemeh beak poe kahiji, jante minggat nitih cahya. Kaluar ti panjara samemeh cuntuk peuting kahiji. Mantri polisi nyungsep deui, dasar walungan teu nyawaan.